tentang kaul dijelaskan kayak di penjelasan dijelaskan ku Syekh Muhammad bin Umar An-Nawawi Al-Bantani. Syekh Muhammad bin Umar An-Nawawi Al-Bantani disebut Syekh Nawawi Al-Bantani ulama mana? Prabanten. Itu zaman sekitar cuma sekitar pakai delapan fokusnya 1887 Masehi. Ayah menyebutkan 1888 Masehi fokusnya. Syekh Umar An-Nawawi Al-Jawi di usia 14 tahun mungkin Mekah dulu ibadah haji tapi ibadah ngaji 3 tahun mungkin di Mekah WD ke Indonesia. Terus masatren Kak Kiai di antawisna guruna Syekh Nawawi Al-Bantani Bayi Yusuf Purwakarta. Bayi Yusuf Purwakarta guruna Syekh Nawawi. Jadi anu menjarah ka Syekh Nawawi mah teh sok tulus ka dieu. Bayi Yusuf. Jadi perkiraan Bayi Yusuf abad eta. Syekh Nawawi saparan tos masantren di dieu. Dah itu lama mah pastinya dengan ibarat kita kerja penjajahan mana? Diurang, sekarang penjajahan. Belandanya, Portugis Belanda. Jadi kehidupan dia, anjana mengobarkan semangat juang. Di mana ayat ulama Islam anu semangat karena berjuang pasti diawasi. Belanda diawasi. Tak pas pecah perang Pangeran Diponegoro tahun berapa? Tahun apa? 1930 daripada mati. 1930. Berarti kan saya tahu itu anu kenenya. Tapi khususnya kan kita di usia 80 tahun. Nah, pas pecah perang Diponegoro, terus apa ditekan kayak itu kan dia diancam ke Belanda, saya tahu mungkin dia Mekah. Masa dari Nabi dari kira itu sekitar 30 tahunan. Kata terus berarti potong 30 tahun di Mekah. Sebelumnya di Indonesia, mesti di Mekah. Di Mekah, ayat disebut caket si Ali Kampung Jawa sebetulnya. Payunan Bumina, jelas kemauan Payunan Bumina, asal nama santrina puluhan. Kali ratusan diketahui Raja tenar terus diangkat dari imam masjid Mekah imam masjidil Haram. Jadi mulai seluruh murid-muridnya di Indonesia tokoh utama sapertos udangnya jika aja Sinasari berdiri itu murid-murid saya tahu. Saya aja Ahmad Dahlan, pimpinan Muhammad itu murid saya Nawawi. Sempur, Muhammad Sempur, juga bersama Nabi itu murid saya Nawawi. Kabarnya, murid saya Nawawi. Terus ia kecenderungan sebab anjana budak yang pernah ditemui pun di sekolah Nabi. Berusaha perintah Belanda mengadakan penelitian. Fan ada nama atau media itu anu merek gelar sarjana ketuhanan merek gelar mereka. Nah ya saya tahu kecenderungan karena minat menulisnya karangan-karangan saya Nawawi nah berupa karangan asli materi anjena tapi anjena menjelaskan tidak menulis misalnya di pasar di Indonesia mah gelarnya Bapak Kitab Kuning Indonesia. Di istilah kitab kuning rata-rata ngalitan di pensiun.
Maka di pesantren rata-rata di bidang tauhid, fikih, tasawuf, kitab-kitab anu nantinya dijelaskan, termasuk kitab Tadul Qaul. Jadi dijelaskan itu. Komentar Fatma 115 judul kitab menulis saya Nawawi Al-Fatihah. Non benten ajeng susunan ulama nusanes saya Nawawi orang Indonesia asli. Jadi beliau sangat memahami kultur bangsa Indonesia. Cocok nona penerjemahan hukum fikih ke dilarang ke Indonesia. Terus ada pesantren, saya menerima. Sebetulnya kalangan nanamnya kalangan Vatikan itu menerima keilmuan Syekh Nawawi Al-Albani. Cuma Syekh Nawawi Al-Albani umaki bermadhab Syafi'i, jadi kuno ke bermadhab memang terbatas jarang. Ayo bermadhab ya kok bisa. Kalau Syekh Nawawi diakui keilmuan lain di Indonesia unggul. Di dunia sarunya interaksi secara Al-Azhar kan dunia Islam, pendidikan Islam terbesar dan tertua. Berinteraksi sama Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Sebelum Syekh Ibrahim Al-Bajuri nyusun kitab di antawisna Tijan, mata Tijan Daruri. Dijelaskan guru Syekh Nawawi Al-Albani jangan jadi kitab tauhid. Saya beres kalimat thayyibah karena Tijan. Sebab di atas kitab anu diakui bahwa ia Ahlus Sunnah wal Jamaah diadasna tauhid dan menjelaskan itu kitab Tijan. Ulama-ulama di Indonesia saya mengakui bahwa itu adalah manifestasi dina aturan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, karena saya Nawawi, jadi mun disamai agen-agen yang jarak ke para ulama, cara Batal, Madura, lain-lain lah. Dari sekalian kurang apa karena silsilah sejarah. Sebab belum mudah apa karena silsilah dan sejarah kita buta atau kuatkan karena tuturkan. Zaman akhirnya zaman biasa dapat jarak mufira jarak di mustadoba. Kurang membentuk orang betul kadang ngelukan itu ngelukan dia mau ngelukan dia segitu kita segitu sunnah itu mah benar kan sunnah itu itu kayak gitu ada yang segitu muludan sunnah segitu muludan bid'ah dia yang ini temu muludan atau apa betul muludan yang musir atau apa kalau iman kan nah jadi ulang kayak gitu kalangan santri sebetulnya beda dengan kalangan kota kayak kita rujukan anak Islam perkotaan rata-rata rujukan anak kita berbahasa lokal Indonesia kita teh buku kita teh nah, kalangan pesantren kalau anak rujukan anak teh referensi kita berbahasa buku-buku yang disebut kitab Indonesia terkena kertas nak koneng. Dayo, oke materi kita koneng dan mau disebut kitab koneng. Kitab putih ada. Kertas. Mana buku dicetak pun dia, nyawa baca tersebut mah. Mengikut kitab kuning adalah golongan sesat. Tapi nama terlalu maca. Nyawa sesat. Tidak bisa maca mah. Nah, ya penjelasan Syekh Nawawi Al-Albani kita bahas ini. Penjelasan Syekh Nawawi Al-Albani maksudnya karena pokok tadi sahajama mengucapkan la ilaha illallah kholisan kholis teh sekurang mah bersih. Kumasal Syekh Nawawi air minaria imatalan. Itu penjelasan Syekh Nawawi. Kamu dijelaskan ulama orang kholisan bersih tina naon. Pada paham Syekh Nawawi memahami air minaria bersih teh tinaya contoh nama Allah. Jadi mengucapkan nanti semata-mata murni dari hati, murni tina iman. Mukhlison tur anu ngabersihkeun
Ae minal manhiyah tegasna ngabersihkeun tina anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Daqal jannah. Nah, saya Nawawi berargumentasi pangna anjeunna ngajelaskeun maksudna bersih tina riya, ngabersihkeun tina perkara anu dilarang. Wah, aya hadisna nu senada bari lamun jelas. Wa akhrajal Hakim an Zaidil Arqam, Imam Hakim ngaluarkeun hadis diriwayatkeun di dituna ti Zaid bin Arqam. Qala ngadawuh Zaid bin Arqam qala Rasulullah SAW. Rasulullah SAW bersabda, "Man qala la ilaha illallah mukhlishan dakhala jannah." Tadi mukhlishannya. Rasul saja mengucapkan la ilaha illallah mukhlishan bari ngabersihkeun dakhala jannah masuk ke surga. Ila ya Rasulullah wa ma ikhlasna. Sahabat naros wa ma ikhlasna kumaha ikhlasna ngucapkeun la ilaha illallah. Dawu Rasul qala antur dizahu anil maharim. Eta kalimat la ilaha illallah diucapkeun teh sanggup ngajaga dirina dina migawe paharaman nu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Itu kan yang ngomong. Jadi gini teh enteng gitu. Tadi masa ada bunga dah udah tiba ucapkeun la ilaha illallah. Si pitung enggak bisa ya. Si pitung enggak bisa. Tapi ini syarat mate lamun hayang masuk ka surga ucapan la ilaha illallah syaratna dua. Hiji kholisun, dua mukhlisun. Kholis dan mukhlis, bersih jeung ngabersihkeun. Bersih dina riya, ngabersihkeun dirina dina migawe pamaksiatan. Nah, la ilaha illallah terus dikaji maknana singine la ma'budu illallah, la ma'budu illallah, la ma'budu illallah, la ma'budu illallah. Sing jadi jimat sabab kita jalan asal berpikir urang la ilaha illallah dina urang karena itu terjemah ringkas nama teh aya deui pangeran angin Allah kudu sikat ilah urang naon ilah teh alihah teh naon anu geus ditulis anu geus ditulis dina Korea disebut ilah teh ma qasadahu maksudnya apa saluran apanya maqasaddahu bisain min dunillah maqasaddahu bisain lijal binafin awdahurin sakitu definisi ilah sahawae nu dituju urang ku hiji pagawean atau ku hiji perkara tujuanana nyaeta keur ngadatangkeun manfaat keur nyegah tina bahaya. Saha wae siapapun urang ditujukeun dialamatkeun jadi objek kunaon ditujuna ku hiji pagawean dalam menanya murid kudu pakai contoh saha nu dituju si A misalkan ku hiji pagaweanna naon? Pagaweanna mencit hayam. Tujuanna naon? Lijal binafin pikeun ngadatangkeun manfaat, auda pidulin atawa ngaleungkeun bahaya. Pantas maka itu alihah, maka anjeun geus kajadikeun eta nu dituju teh alihah. Dina surat Yasin kumaha geuning? Kumaha? Wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun. Wattakhadhu jeung ngajaradikeun jalma-jalma musyrik, jalma kafir min dunillah kasalian Allah alihatan dijadikeun alihah la'allahum yunsarun supaya maranehanana teh harapanana maranehanana mudah pituduh. La yastati'una nasrahum eta alihah-alihah nu dituju kumaha teh moal bisa nulungan. Ayeuna ciutkeun teh porokeun supaya jadi tanaga, supaya jadi kasalukan. Lamun urang ngucapkeun la ilaha illallah boga kayakinan kieu we geula
moal aya nu bisa mere manfaat, moal aya nu bisa ngajaga tina cilaka diri urang pribadi angin Allah. Sakit itu. Namun kurang hayang salamat, namun kurang hayang boga manfaat, hirup bahagia, terus di jalan iwati perumahan. Iwati perumahan. Iwati kudu takwa, iwati kudu nurut ka Allah, kakak. Sabab eueuh deui nu bisa mere manfaat ka urang, eueuh deui nu bisa ngajaga bahaya tina diri urang kecuali Allah. Lamun geus boga kayakinan bagja cilaka, panjang umur, sehat, maot, hirup, gering, eling, lieur jeung sajabana. Allah nu boga kawasa ka diri urang lamun hayang bagja eueuh di carana iwati kudu nurut ka Gusti Allah. Eta la ilaha illallah la maujuda illallah jeung la ma'budu illallah geus. La ma'budu illallah geus. Tinggal kita maksudna geus. Ku kayakinan udah kita. Kamu berpikir urang la ilaha illallah, la ilaha illallah cek urang ya, bari urang dua keyakinan, urang mah teu kudu patari waduh jeung itu jeung ieu teu kudu boga hubungan jeung itu jeung ieu, boga hubungan Rasul jeung saha jeung Allah. Dari awal nanaon oke, sakit itu suatu. Semuanya itu jelema kan. Semuanya asal urang harus paklanan Allah. Kamu itu orang memusuhan yang jelema, tapi cek Gusti Allah urang nu salah. Selain disebut jelema itu nasa pernah masih usaha Gusti Allah. Sama nu ngomong urang salah mah. Walau mau ditulungan. Lakun alaihim walahum biasa. Hese. Tuh hese sate cek abida hese ada membabari masukan. Sudah. La ilaha illallah. Ayat di hadis ya. Di penjelasan saya Nawawi Al-Qantani. Warubiya Rasulullah diriwayatkan saya sunah Rasulullah SAW qala ngadawu ieu Rasulullah li Sayyidina Zaid al-Ansari ka Sayyidina Zaid al-Ansari sahabat. Umar Rasul fa in sohiba laka syai'un min umuri dunya fa'aktir min qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu wala haula wala quwata illa billah. Sahabat desen dina sahabat sulit. Sahabat sulit nanya tahap terjam Rasul lamun hiji perkara urusan mulia karasana kerja hese sulit hese hayang nyetima hese sarua hayang kawin hese ya padahal awewe bae beda buan ngalisuk kawin hese deui laku bisa di kumaha deui kalamani sudah sakitu eta karyawan yang saya belasan ribu opang kalawan urana jadi ada laku esek dia urusan dunia nomor esek terus tafsir pek lobakeun ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala haula wala quwata illa billah. Arab namanya. Jadi lamun dilema loba mengucapkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wala haula wala quwata illa billah teh mata babari itu. Kayaknya Rasul kerjaan moal aya teknik atau cara nulungi mati tibatan ditutup di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amalkeun. Ini urang sulit wae eta macana sabaraha kali sapoe. Nyai malam Jumat itu tahlil.
Sebarangkali aku halusna 100 ya, ada dia. Man qala la ilaha illa yaumin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mi'ata marrah jaa yaumul qiyamah wa wajhu kabati sajaman mengucapkan tiap poe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 100 kali engke poe kiamat ternyata kawas bulan purnama 100 dikirim dan Allah la ilaha illallah 100 juga 5 tiap sholat terjadi 20. Tapi ada jadi imam mah ulah ngimaman batur mah ulah paranya teh boro-boro dipikir, boro-boro pembacaan anu sifatna bisa diutak-atik sholat ke sholat ke imaman mah bayang ulah tidak amahan hukum paling optim mun ke imaman batur dikaskeun kalau tidak Wirida kan orang tidak ala-ala kayak pokok gitu. Bila dibalik ekor sholat jadi imam, lah ekor sholat sorangan kesana itu. Akan saya dinari kantor ditaros ya sholat misalnya di Imam Ali mencoba ramai. Kumaha beda, nah atau kumaha cara orang kontrol sholat orang ikhlas misalnya. Coba saya dinari. Lamun sholat-sholat yang sholat dibaca kemana? Lamun sholat ayat batur, lila. Lamun sholat-sholat masa dulu, sholat ayat batur lila. Itu saya. Kurang sholat berbatu baju halusnya, rapi. Sholat-sholatan, pakai kos oblong, pakai dicaleg-caleg, paling basana gitu. Terkadang berarti pakai baju sholat harus berbatur, pakai baju halus rapi, sholat goreng berarti pakai baju halus. Nari kalau berbatur, itu lain ditujukan ke sana, lain ditujukan ke Allah, tapi ditujukan ke jelema. Sampai kayak dewa itu benar gitu. Jadi dalam pembacaan, ini harus berbatur dari pasir-pasir ngomong kerja di imaman. Baca Fatihah ke ditulaki, diatur, berbasana kabisa, urusan tajwid dan sholat. Sholat-sholakan. Berarti boleh terjadi imam lain hanya tak pakai usaha, lain hanya tak pakai kugus Jawa, hanya tak pakai usaha boleh. Umaku. Nah, berarti akhirat kita mau diberikan yang kepan, tidak Allah tidak mana harus oke hanya kita jadi umaku, nyaketa itu tak mampu. Begitu. Jadi sok lamun kapal itu, benernya gitu misalkan lamun ninggalin keterangan. Maka lamun sadar ada strek maut, banyak kali beda. Jadi tidak berarti kamakan obat jelema anu geus boga rasa manehna hirupna teh migawe kaharian boga rasa itu. Abul. Wah, ramah hirup manfaat hirup berkah hirup kaharian. Tapi ketika geus kolot waktu geus deui tanaga geus keluar kan sadar. Aing teh salira hirup ieu teh lain ibadah ternyata. Dan ini ibadah teh hiji loba salah, dua loba ditujukan lain ka Gusti Allah. Sok ae mah Gusti. Sanu salah, nyaman enak salah tara ngaji di bageula. Salah ngaji di bageula mah sadar. Ketain. Nah, teh. Jadi lamun imaman batur mah tong bila biasa asalnya orang imam makmum terderatan karena kadang-kadang sholat pendidikannya la ilaha illallah teh kudu jadi jimat, kudu jadi jiwa, kudu jadi cekalan. Saya jangan kemana lampahan cuma pikiran. Lamun pikiran la ilaha illallah sana dan buka pekologe ini bakal tipnya kalimat thayyibah mau dibahas mulai minggu depan orang pamitan karena tijan. Ya udah lamun bisa apa baru kita lamun bisa dan murah atau kita tijan. Coba lagi. Hari dari kemarin. DKM siapa jadi wakil mati di 15.000 kan. Ngobrol sama ketua tuh. Ya ada apa? Saya dari inventaris lah, terus dibawa kaimah,
mutlak. Jadi kita memahami perkataan ulama sudah kata perkataan akan pola. Oh itu masalah ini. Sebetulnya mah rek mau tidak dengan tidak itu masalah ya. Yang lebih bagus namun kita berkawis kawinnya. Jadi emang kasih bulan lamun terus kurang ditaliti, kurang disikir dan belajar ilmu ini minasab tahir dari dalam dinamisna kalimat hakin alaiha nahya kalimat anu hak anu di atas eta kalimat nahya kulit sarere itu ayat di jalan lagi wa alaiha namu bari ayat di dalam Allah kulit sarere mau harapan ini sahabat jelema anu mimiti ucapan anang mimiti balik la ilaha illallah tuluy kerek mawon pan akhirna diucapkeun la ilaha illallah maka eta adalah masalah. Jadi akhirnya hidup semua sama kompor duit bunga air tuntung mawon silakan berarti saya senang ya, senang berarti senang berarti itu akhirnya juga kesenangan kalau termarah kalau sadar ya tanah gede kasih pertama baru mas diratakan kalau kabesok pasti sabar saling tapi ya di mana akhirnya sekolah ringan di sekolah karena naik Senin, Jajah, Salasa, Cager, Rebo. Oh, kau mah makan segala rupa, apa mah? Bapak kamu itu kali lah. Kamis, nyeblak bareng. Jumaan jadi bareng di isu. Eta kagenahan Senin, Salasa, Rebo. Tapi Salasa kene teh jadi bareng. Tahu? Pakai review. Iya. Kasih lupa itu masa dia. Padahal kemarin tapi mana saya katakan. Saya bilang, kalau begitu alhamdulillahnya. Jadi mudah-mudahan kalau bahasa Ibanosan sana jangan dibahas dengan lagi dan udah enak pokoknya kan. Ngaji tauhid sok banyak terkait dengan mana. Ngaji tauhid mah ngaji kamu pang kuliah, tapi ke urusan derajat sana pun tauhid berarti. Pangku pernah usul ini. Udah sholat benar ya, ada dana terbenar mah ada, benar. Kurang karena fikih, saran apa rencana? Pak. Sunatan, kunalika, kawasuh pamente. 100. Weh. Di kamar ya. Apa dulu lagi lumayan. Nah, kita nyakapin masuk mana tuh surat sunatan nalika pemanggulan. Ya eta. Oh, sama ini lah. 13. Ya suara. Salah. Dari sini aku raya 10. Tapi menceritakan kita berubah. Dekat atuh. Selang 3 minggu atuh. Bismillahirrahmanirrahim. At-halisu as-sunnatu lati fi atna'i wasdil yadaini. Bab katilu pasunatan anu sunat dilakukeun dina nalika ngawasuh dua panangan. Kapal komputer dan dua panangan. Kabehna ayat 8 hiji ayat tadi'a minal kafaini idza kana yasukul ma'a ala nafsihi wa idza sofa alaihi ghairuhu fayat dari bilfa seperti kan pasunatan dina nalika ngawasuh dua panangan
di mana-mana kurang niup cai kusorangan atau muncul cai kusorangan, maka ayat kalian yang kapai ini di dia. Nah, intinya lamun niup caina kusorangan. Wa idza soba alaihi ghairuhu, ngan di mana di kucuran ku batur wa min kumpul atau sapola seperti keran atau nabi bajuran payah tadi filmir pak mulai nanti nasibu kurang salah tidaknya kenyaman jadi lamun gua pakai keran bintina di mana di nasibu asal benar keran kurang mahal di dia ada yang bajuran dengan ayat satu lagi itu tidak lamun kurang nyium sorangan saina mimintina tina dapat dengar lamun di kucuran atau di antaran mimintina tina situ. Wayakulu tidak posiliumna dina nalika ngucapkeun dina nalika kawasu panangan anu katuhu alus nama ngucapkeun Allahumma a'tini kitabi biyamini wa adkhilni al-jannata bi hisab. Cuma eta baca. Tapi ayat yang tidak kita baca selesai nama daya sana. Jadi coba eta marek maca hek marek. Man maca halus. Wa yaqulu idza qasdi yusra nalika wa subhanahu kaca Allahumma inni a'udzubika an tu'tiyani kitabi bismillah qaumi wa ibrahim. Hartosna kieu. Allahumma atini kitabi biyamini nun gusti mugi gusti maparingkeun kana kitab catatan abdi catatan amal biyamini tikatuhu. Apan teh begitu udang dikumpul teh udang dikumpul tuluy dikumpulkeun di mana? Di masa tak sambil ngadagoan pembukaan sidang teh dibagi buku catatan amal. Buku catatan amal teh lamun dibuat di atasna tiap Kamis. Maka Rasul kantos dina hadis ditaros kula Rasul sering Senin Kamis saum. Senin poe kelahiran kaula. Kamis catatan amal kaula diangkat. Kaula hayang kali buku catatan diangkat terakhir di dusun mereka tahu mingguan tahunan diangkat teh dah masih susah banget tangke dijilid kira-kiranya jadi kira-kira dijilid kemudian dijilid kalau ngan ayat nuti kakuku ayat nuti kenca ayat nuti harap ayat nuti tukang tadi namun ingat berarti dalam marek dulu itu disini kayaknya sebenarnya nama udah terek baik gitu. Ingat proses des baik teh bakal dibaca buku. Allahumma atini kita bidiyam ini nun gusti paparin seengka abdi buku catatan abdi kita buku. Wakil ngajaran tapi gelisah mungkin gusti ngalapatkeun ka abdi ka surga bari tong dihisab. Tong sareng bertarosan menurut ka abdi ka surga paparin. Mimiti era lagi modelnya mimiti pikir lagi udah lubang malam baca aja gening Sayyidina Ali yang menurutnya Sayyidina Bakar pada Sayyidina Ali beberapa Sayyidina Ali dari Kufah Sayyidina Ali di mana tebing ada bias ada tebing ada bukan bias Pak, si Gano buka kesir gue kata masih dibalik ditaruh penulisannya dia minum ini nol nanti saya kamu ada di ada bias mereka dari sisi nangis nanti bertanya oh dia menghadap ke sana hanya menghadap ke sana udah apa kalau kini kalau nggak ada yang ada dasar dari karena senang keresahan Allah tak ada gitu ya ada terlalu kalah gitu ada mesin di lain sampai dengan tidaknya dengan tidak terus dengan
hiji kontrol. Dua silakan deh. Hiji dan ya. Dua. Jadi hiji tadi kami tanam. Tina damaleun lamun sorangan, lamun dikucuran tina siku. Dua atayamun. Fayaghsilul yumna kumal yusra. Memulai membasuh tangan dari tangan yang kanan sunat. Katu heula dulu anu kenca. Katu heula 3 kali dulu kenca 3 kali. Sok aya eta ge katu sakali kenca sakali katu sakali kenca sakali tenan. Dan utama di sana katu heula 3 kali dulu kenca 3 kali. Kumaha mun kenca heula jadi teu wuduna. Jadi sabab kado lamun sunat di sini. Urang semangat deui guru kenca heula kumaha leungeun teh. Tuluy katuku patingali boleh kaen duduk ke kaki. Terus saya buat euy. Eta lamun kenca heula katu heula teh. Dek emang berat teh. Sabab katu heula mah itu hukumna. Ada jam lagi sudah. Tiru agalku kosong. Opat atas tiru ke asomi gaya piatin rolak turun tasbih Allah yang malu. Opat sunatna dina nalika ngawasu panangan teh nyela-nyela ramo-ramo kumaha we carana mah ngan pangutamana tasbih nu disebut tasbih teh wa indah mah Allah. Prosesnya gimana itu? Ya. Tah. Materi cai. Nah. Proses nanti. Sunat 5 itolatut takjil ila nisfil adud wal akmalu ila katim. Adutnya nanti udah banyak tadi tulisan sing ketika luwih sudah genap tarik kokotivi lagi hasil mau tahtamu bangun pakai cincin di berapa? 7 al-walatu turun tidak ngawasul kampung bebek, turun ngawasul 2 panangan. Atas itu pimamado 3 kali, dan itu. Catatannya, catat bagaimana ya? Haji pasunatan mereka ngawasul panangan teh mulai sinada balena 60 sorangan, dinasiku lamun ditujuran, kadua mandalan kaku menuju keca. Katilu kosong kaopat nyela-nyela ramo kalimah sinon Luwihan kadena marobah-robah naon cincin katu tuluy jadi tongkasna pagawean sayati wudu kadalapan mawasuna 3 kali eta pasaja jinanya tok akan kapal hiji nyiukna pami nyalira ti luhur kahanapan dia pami dikucuran ti dia amalna kadua maca doa betul tetep terus dua nama bantuan usap nyela benernya urang mah ngaji lain barho barona ngatina ini mah lain barho doko cing itu keneh 2 keluar mah itu teh hiji tapi ka jalan mah lo nah eta nu ngaji teh cenah menangna kopi we Salinya. Oh, lah. Itu tidak yakin kami bisa kan turun, ya bisa kan bisa. Tapi apa tidak buat lah tidak jam 7 apa? Cuma runut nah. Nah, tapi bisa dibaca. Nyaho.
Nah ilmu Allah lain ilmu orang. Kahiji tadi ya, dapat pandangan, tapi resiko. Kedua ngadelakeun katu. Oh iya. Katu masuk-masuk. Kaopat nyela-nyela. Ngadelakeun katu. Masuk-masuk. Nyela-nyela. Tuluy ngaluwihan. Lebihan. Tuluy ngaluwakeun kali. Tuluy. Anggap tilu-tilu. Ya. Tilu kali mana tilu Kali. apanya? Emang udah mana? Pertanyaan kami. Ulangan bonus nanti jadi namanya bahasa Toro sama itu deh. Toro sama. Sudah ada yang samping. Samping. Oh itu. Nang samping guys. Nang samping. Tengok. Saat nang samping. Salah. Jadi kayak ada ketua kayak akhirnya pada bulan Ramadan ada bonus. Mengisi pertanyaan lembaran materi yang mau juara penumpang pada Taloba menangkali umroh. Apa umroh kita keluarga. Saya ditanya asunan nolatif bisa tiga. Bagian apa pasunatan anu sunat dina pertengahan ngawasu mastaka usah mastaka. Hiji masku jamirosi sunat dina nalika urang usah mastaka disunatkeun musafna sadaya mastaka. Wa yusanu biaya doa ini ala sukri wa yasifu sallallahu alaihi wa yaqulu bil masih min qaratil hadis. Wa yaquma ila qadramati kana saru ya qoli wa kana saru wa dan wa kasih marati para yang ibu lamun na ya itu sunat dia sunat dina nalika urang ngamusang mastaka musang sadayana mastaka curug naharkeun kita kadieu kita nah akhir urang balik kan dia tapi lamun napono pisan ono atau apanya pisan kawas buku awewe tersunat dibalikeun. Jadi lamun bukan bisa balik karena sedang kakak sunat dibalikeun. Sabab lamun buku sedang bukan kayak itu tidak usah bertilu anaknya supaya usah pakai. Lamun banyak pisan lamun kalau dibalikeun Gibring. Atawa bahwa bisa buka setik aya ge mundur lah naon ulah balik dasar asli ini mah terus sedang ya terus sedang terus macam Allahumma masyini bi rahmatika wasil alaya min barakatika wa julani tahta duli asyika yauma la illa illa Allahumma harim syari wa basyari ala nas muslimin haram kulit kafir rambut abdi kana jidanya musaf sadaya sirah praktekna pasti dua masuk udulnya ini marosi musaf dua cepil bareng jeung musaf sirah itu mana Teu dipisahkeun ya. Teu dipisahkeun naon sababna aya nu nyarios cepil teh sebagian tina Sirah. sirah ayo urang mah urang. Nah cepil asup kana beungeut, nah cepil asup kana sirah. Payuna beungeut. Bagi dua. Aya kieu akhirnya macam macana. Beungeut lain sirah lain bae kitu teh. Maka sunat tarajan ceuli. Tilu al-walatu bainal qasdiyah ini wa masirasi. Intina sunat turun-turun dina ngawasu pandangan kana musaf mastaka. Opat atas risu bimamado 3 kali mubahkan musafar.
kaiji musab saraya sirah, kadua musab dua kali bareng jeung sirah musab sirah, katilu tuluy gawena kaopat 3 kali. Musab sirah teh apa sama ada opat mau ditanya pasti bisa ada. Nah, al-khamisu sedikit al-khamisu asunan rati pada masirosi pasunatan dinasa pada musab sirah maskul uduneni musab dua cepil. Musab dua cepil. Jadi wayang sumatis amal jadi sebenarnya nama musab kelima salapan kali dan masuk pembentuk kamari 3 kali ya. Terus ke musab sirah 3 kali. Tuh Anu khusus. Anu menciri 3 kali. Jadi musab sperma sabar nama dina wudu tes berapa kali? Salapan. Memang jarang terlupa tadi. Karena sunnah mereka kita nahid. Jadi nujero bersihkan kuculu, membuka bersihkan Jempol. Masuk pak musab dulu sabar ini musab jeli sabar musab sirahin ya ini musab jeli 2 musab dulu menguatkan Imam Ghazali, Imam Bukhari, Imam Bakini tapi sudah terdapat pandangan beres musab jeli sunnah musab gunung Barangkali ya tak bunuh. sekali sekali terus nanti kali dari sana beliau yang diuna ya umum tidak kalau kau bukan dana wah juga benar salah sih walakar mengkusti ulah dorong dia kalau kami kayak di nampak dia kalau di rantean kalau di boroko kalau di bawah selamatkan mau di neraka istri neraka kayak kita mau ke buru ya tapi kalau man kesepakatnya sepakat. Nah 5 ayat Imam Al-Sunnah Jamaah Imam Mazhab Syafi'i yang menggunakan di atasnya Imam Ghazali, Imam Bukhari, Imam Muslim. Misalkan Imam Ghazali sudah ada. Yang ulama mau terkait. Sok pertanyaan apa? Bukhari. Jam logor. Sayana dibuka tapi kumaha? Ayo logor. Teu dibuka tuh hayos. Sabab dina tadi dina sunat tahibu fadil ala jasi lumaita tahu pak indra jasi kayak tipu tadi ayo lokor di sana plak kepengan terbudu kecuali lamun cincin kawas cincin lokor sudah gitu sebab dan lokor salokor cincin malah salokor jam ayo kira-kira cincin apa ke cai mal asup mah kajero lamun digerakkan wajib digerakkan. Saya yakin dia mau digerakkan cincina malah orang China, mau asuh. Dina wudu ya, akhir sing tariti. Boro-boro cincin nu gede, kuku kurang dina panangan, kuku aya kotor, hanapun kuku beningan, tai kuku. Lamun teh mah kotor aja kudu, kudu tersangka deh. Nah sabab ieu kulit anu hanapun kotor buku tekan masuk. Soalnya kan, terus bukan masalah bukan apa pokok tekan buku hidung ya, tidak menggunakan terus apa ya? Orang perlu apik aku ngajaga buku. Kan saya memang. Komo cincin, komo jam pager, kata dia coba itu deh. Logor ya kopi. Ah, yang sunat gitu. Kurang logor ya. Ke sunat, dan melopor ke sunat. Sunat sate anu lopor, ya. Sunat sate anu, kalau kamu jalan paklum lah ini, supaya kalau jantin menunggunya dibuat paklum kan. Kalau tadi nggak gerem di dalam, wajib tuh mas. Nah, itu kan? Mengeluhkan kalau hanya pas. Tak, eta mah tafsir teh rinci. Umpami dibuka mata bahaya segera dibuka tapi syarat ngamona kudu 15 Nggih. syarat
perban tah perban. Lamun urang mau perban antara tutup buka lah pada perban pada instalasi apa dan sebagainya. Lamun kerudu hayang ulang dibuka, kurang nerapkeun hayang dibuka teh dina hati aya bek sapi, mata fase, mata iyalah Infeksi dan sebagainya. Wayahna ngangona keur galuadas. Wudu heula pemain korban wudu heula, da mising teu wudu teh akan kan rumah heula kan, wudu heula sakaya wudu. Teh periksa deuk teh. Tah kene na wudu teh kan sabarna teh. Batal tengah-tengahna batal deui. Wudu dari ka wudu teh berarti tinggal sampai da nerapkeunna teu boga wudu. Contoh ieu jam luka. Lukana jam sabaraha? Jam 8 isuk. Ya. Makan dia masak sapoe cek berani korbannya diganti isukan berarti dari jam 8 isuk nepi ka isukan teh lohor asar maghrib isya subuh 5 waktu ieu mah ka kumaha kumaha cek urang babari wudu heula we harita media sabar wudu aya karek geus boga wudu pokona jam 10 wudu kitu misalkan jam 11 ngisi kayak wudu teh kumaha lohor wudu teh asa ieu tong dibuka. Jadi cukup diwakilan di usaha marana kumaha lamun ibadah di rumah sakit teu kaburu wudu teu kaburu naon ngan ieu teu meunang dibuka teu meunang dibuka ieu mah sabab lamun dibuka infeksi lah. Nah eta mah gantian ku tayamum kenapa enggak ada tayamum. Jadi tayamum mah erek ngatas wudu, berarti wudu lah tuluy. Tayamum ngagantian anu buka. Gitu. Ketetesan anggota buka kumaha teu wudu bari apa mengangan ku sabab dalina nerapkeun anak. Teu wudu lah teu bisa ku sapuarna. Berarti kudu tayamum. Kalau rumit badak kemana orang sih apa? Tong luka we gitu jadi. Tong luka we. Tong luka we. Tong luka we. Kada. Tapi apa? Kira atau mau pertanyaan. Mudah-mudahan orang saya nanti ikhlas dengan saya. Bapak Nanos, Bapak Tahan, dan orang saya. Amin. Kurang payung di pabarinan panjang Yuswa, sudah Allah kali sehat walafiat, hidup barokah. Mudah-mudahan berdoa masyarakat sehingga hasil masyarakat kita mengenal ada sawe bahkan kurang mau sadayana mudah-mudahan melaksanakan syariat bukan kawasan bahan utama surga sama mungkin mudah-mudahan saya bapak dalam melaksanakan syariat usaha untuk yang sukses dan juga kesulitan mudah-mudahan yang kali akan kesulitan kita silakan mudah-mudahan kita oleh mudah-mudahan mudah-mudahan manfaat menjadi sabab karena lusuh nampak mampulah Allah berkati Tuhan Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.